singanding ayeuna nganjang kaburuan deui anu kungsi kapi ati kiwari urang ditepang kendei hariring nu kungsi nyanding ayeuna datang ngahaleang deui hayu patare matine cacapkeun mengpeng aya kasempatan ayeuna mangsa nu endah hayu urang suka bunga caang bulan narawangan ngambang braskeun hate bunga ayeuna mangsa nu endah hayu urang suka bunga caang bulan 14 narawangan ati banglas ririungan urang karumpul mengpeng deket hayu urang sosodoan macakrama urang ngawadul urang silih tempas silih heledan moalila jeung babaturan hiji wanci anu tos ditangtukeun bakal pisah bakal pajauh bakal mopohokeun katindang urang sapunyere pegat simpai bakal kelakon takdir ti gusti yang widi pasti kasorang urang rek papisah urang rek pajauh mengpeng deket hayu urang sosonoan paturai pileuleuyan pileuleuyan ti ayeuna urang teh bakal panggang anggang sote ukur dina titinggalan teu bisa teh mung dina impian dina mana urang tetep sasarengan dina kalbu tepaanggeng naemutan urang tetep sasarengan pileuleuyan pileuleuyan duh bade papisah aya mangsana datang aya mangsana mulang mulang jeung datang pinasti kateang najan hate gebeg ku kaberat ngagalindeung na ati wilujeng angkat pileuleuyan pileuleuyan sapunyere pegat simpai pileuleuyan nu bade ngantun
Mugia rahmat salamat. Mapaku haleang di sanding hariring, muji ka pangeran Allah Rahman Rahim. Sumping na hariring, gandang na halang, mugia waluya. Kulucuk malati, nu aya di taman-taman sari. Kulucu malati nu aya di taman-taman sari. Hiur sengit nu manis, nu gelis putri mantili. Hiur sengit nu manis, nu gelis putri mantili. Ku hegar hermawar, nu aya di taman-taman sekar. Ku hegar hermawar, nu aya di taman-taman sekar. Sedeng mangkat berkah, adu manis jeung dahlia. Sedeng mangka. Hermawan.